Nya, ameh pinter nya. Sok lameng wae. Yuk. Ayeuna ka ayah nya. Hoyong neangan nu tiis naon nu tiis teh. Ya, cek si ngomongkeun acis. Acis, acis jeung naon? Jajan. Jajan wae, jajan naon? Teu aya teh artos kan teu artos. Ah, cek si ayah ulah. Berean we ya. Ayah cek si mama ge. Segala teh tuh uang deui, uang deui. Tuh mana nya? Jeung naon atuh kamu teh ye? Ih. Tuh, mana caina? Cai naon? Cai eueut, kapan si Dede teh keur enam, teh saukeun eueut ka ayah. Keun artos lain cai. Cai. Jajan budak cai. Artos. Ai ai mana budakna? Teguh. Dede. Ih. Hei. Ah. Astagfirullah.